Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu sareng haram naon soidul haromaini ngalaboboroan di tanah haram dua tegesna tanah haram Mekah sareng tanah haram Madinah wa nabatihima sareng jajadianana itu haromain ala muhrimin kajalma anu ihram wa halalin sareng kajalma anu henteu ihram wa tazidu sareng nambahan naon makatu Mekah biwujubil fidyati kalawan wajibna fidyah di itu Mekah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abdullah bin Husain Ba'alawi wa sayyidi Syekh Muhammad Nawawi qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Anjana kitab Sulamut Taufik halaman 48. Kantun qauluhu wa yahrumu soidul haromaini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu
sareng haram. Naon soidul haromaini. Ngalaboboroan di tanah haram dua. Tegesna tanah haram Mekah sareng tanah haram Madinah. Wa nabatihima sareng jajadianana itu haromain. Ala muhrimin kajalma anu ihram. Wa halalin sareng kajalma anu henteu ihram. Wa tazidu sareng nambahan. Naon makatu Mekah biwujubil fidyati kalawan wajibna fidyah di itu Mekah. Aya pihaan teu ieu biwujubil fidyati teu aya. Di tengah nama aya fiha di itu Mekah samikeun. Halaman 12 pasal pasunatan haji sareng umroh. Aya ya. Pasunatan haji umroh diringkeskeun ayat 7. Hiji ifrodina lampah haji heula memeh umroh. Kadua maca talbiyah sing loba maca talbiyah dina keur ihram tong sing tarik talbiyah. Mun istri mah lalaunan sabab kitu kahurmatan. Talbiyah teh di makosudan nohonan kana panggilan. Labbaik Allahumma labbaika labbaika la syarika laka labbaika. Ieu abdi Gusti nohonan nun Gusti kana panggilan. Abdi Gusti kaula nun Gusti taya nu ngarencangan sadayana pamujian sadayana
nikmatan eta kagungan gamparan kitu deui karajaan Gusti taya nu ngarencangan ieu abdi ngadongkapan kana panggilan gamparan mugi nampi pangdehesan di mana enggeus paraga maca talbiyah geus tamat kudu ditema sholawat kajeng Nabi ulah lepat tuluy ditema duana amin tasawarga maksudna jeung mentari Allahna tina neraka diriksana kaduana pasunatan tawab kudung dinamian eta kaselang ku doanya doa minta ridho Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannata wa a'udzubika min suhtika wan nar aya oge nu sok ngaos min sakhatika wan nar dikenging dinadhomkeun eta mah bakal kagok doana Allahumma inni jadi hese nya tama diaos panjang keneh teu salite kahana apa tuh kaduana pasunatan tawab kudung dinamian tawab anu barang datang kota Mekah diasupan eta tawab kahormatan lebet ka kota berkahan diberkahan ku pangeran kawit nu aya bangunan malah sunat kiat kena suarana malah sunat dilakonan nu teu haji jalma sejen utama rek dadagangan tawab kudung disunatkeun upamanya sanes utama eta katingali titikna teh upama kajabat disunatkeun nu haji datang ti wetan wukuf Arafah di payunan tawaf ifadah daru
tawanu ngadatangan sabada tengah petingan ifadah baela kona antawab kudum mahkan tunken anu tawab anu umroh nu datang ka kota Mekah geus mamawa ihram umroh tah eta mah tawaf umroh tawaf kudum kenging dikantun dijangkepkeun ku tawaf rukun ulah are kumawan tuun tawaf rukun anu dikantun pasunatan kaopatna meting di Musdalifahna numut kaol nu dhaifna wajib numut mu'tamadna penjelasan tosti payun dina waktu ngadadarkeun rupa-rupa kawajiban tina laku kahajian kalimana pasunatan dua rakaat netepan ba'da tawaf dilakonan makom Ibrahim pungkuren lamun netepan tiberang babacaan dilaunkeun lamun netepan tipeting babacaan pek tarikeun lamun di makom teherin di hijir Ismail netepan ba'da tawaf dilakonan tanda hormat ka Pangeran pasunatan kagenepna kudu ngarendong di Mina numutkeun kaul dhaifna ada wajib cek mu'tamadna peting nu kudu ngendongna malam 11-12na mun arekna par awalna budal tanggal 12na lamun arek nafarsani diminati
tawaf wadana sanes wungkul tas hajina sakur bijil ti Mekahna asana sanes hajina nanti jauh deket kaluarna bijil ti kota Mekahna jan temen tas haramna tasunato wadana numut kaul nu azharna tegesna nu muktamadna tawaf wada teh hukumna eta wajib jaksana tambih pasunatanana anggoan dina ihromna anggoan anu bodasna atawa nu wetehanana tambih deui pasunatan cai zam-zam dileutan najan nu teu ngalakonan kana haji jeung umrohan komode sunatkeun pisan tas tawaf kurilingan nginum zam-zam sing langkungan ti sebeuh kabiasaan nginum kudu mayunan kana Ka'bah sing lempengan tuluy menta ka pangeran naon anu disejakeun tos lain spabuisnya nu nembe teh pasal pasunatan haji sareng umroh atos dipayun dibahas ieu mah mung nyebatan persina ngangena lom ari pasunatan mah henteu mantak ngateusahkeun nalika teu dipidamel ngan pedah sae sareng kenging pahala sunat lamun dipidamel teu beda we sapertoskeun netepan sunat magrib qobla magrib ba'da magrib sanajan tos salat magrib teu netepan sunat netepan magribna dihukuman sah ta ieu teh statusna pasunatan ari pasunatan mah diganjar lamun dipigawe ngan teu disiksa di mana ditinggalkeun ngan lebar lamun kana naon maeung lamun disapertikeun
ngalakapol aya nu murulup ning henteu naon henteu napal naranggeyan lebar di pulungan ta ari kana kapol mah lebar nya ari sunat ba'da maghrib atawa ba'da isya mah teu purun sabab naon sabab teu katingali ku urang naon kauntunganana asa untungna tah gitu jadi teu purun gitu hawana teh. Pasunatan haji sareng umroh lamun teh ama diringkeskeun aya 7. Hiji ifrad dina lampah haji heula memeh umroh. Aya istilah haji teh haji ifrad. Ari haji ifrad teh haji heula memeh umroh. Engke dicontohan di payun janten umrohna tawaf sareng sa'ina dipandeurikeun nu diheulakeun manaon mabit di Muzdalifah mabit di Mina ngabalang jumroh Aqobah ula sareng wusta istilahna ge geus rada rarieut nya urang tuluy eta kaduana maca talbiyah ari talbiyah teh naon lafad labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik talamun make nada masuk jadi babarinya innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak sok ngaguruh nih teh eta teh hukumna sunat urang mah keur barusuheun moal maca labbaik bet mangga-mangga wae teu mantak jadi teu sah ibadah hajina teu sah ibadah umrohna jadi wae sanajan salila keur umroh urang mah ngabetem batur mah labbaik Allahumma labbaik urang mah kieu we gah sah nya umrohna sah ibadah hajina sah da eta mah hukumna kumaha sunnat nya dina keur ihram tong reureuh teh kumaha tong eureun salagi kuat mah saserakna labbaik Allahumma labbaik labbaik la labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak biasana nadana teh nu eta sing tarik eta talbiyah mun istri mah lalaunan keur pameget sunatna ditarikeun teh satengah ngagorowok nya labbaik Allahumma labbaik tah eta keur pameget sunat keur istri mah ulah tarik teuing sunatna lalaunan berarti kumaha lalaunan teh henteu berarti dileutikeun sarana ge labbaik teu sanes kitu maksudna tapi biasa we labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik tak kitu lalaunan teh cenah bade ngiring tarik mangga-mangga wae nya ngan ku dibere kesempatan sunat lalaunan teh justru keur istri mah jadi kauntungan naon kauntunganana bisa loba henteu kaburu naon teu kaburu serak kitu nya da lalaunan teh dua tah tilu kamana tawaf kudum dinamian tawaf anu bareng datang kota Mekah diasupan eta tawaf kahormatannya sunat nalika lebet ka kota Mekah ngalaksanakeun tawaf namina teh tawaf kudum ari tawaf kudum teh tawaf selamat datang tawaf wilujeng sumping dinu hajat mah wilujeng sumping teh langsung nguriling ka mana ka parasmanan tah ari dieu teh mah ngurilingan Ka'bah ieu tawaf kudum teh sunat sanes ngan saukur nu haji atawa umroh wungkul termasuk maseuing sanes haji sareng umroh ge contoh ka Mekahna teh rek dagang rek bisnis rek ulin wisata religi ayeuna mah jadi alus ngaranna teh wisata religi eusina mah ulin nya eta teh atawa rihlah ari rihlah teh naon ulin hartina mangan lamun make bahasa Arab mah jadi gaya gitu
para santri sedang melaksanakan rihlah ke pantai Pangandaran. Ngojay maksud nama eta teh. Tos tuluy kajaba teu disunatkeun teh anu haji datangna ti wetan. Ti wetan teh timbelah mana Ti belah Madinah, berarti kadinya teh engke tawafna murut tawaf ifadah, berarti tawaf sunat nama henteu ngan langsung kana tawaf ifadah, sabab ari tawaf ifadah mah tawaf rukunnya. Saterasna kemana ieu teh? Tambih pasunatanana anggoan dina ihramna anggoan anu bodasna tawa nu weutehanana sunat. Sunat nu bodas, sunat nu weuteuh, berarti sanajan teu bodas bari henteu weuteuh jadi wae nya. Ngan ari urang marek teu weuteuh kumaha da kadituna oge kakara. Arek umroh deui bulan hareup da meunang deui kain ihramna nya beda. Anu ti heula mah geus dipake simbut nya. Arek make nu ti heula da nu anyar ge aya gitu. Barina ge ari urang Indonesia mah sok aya naon nya rasa gengsi lamun make nu urut teh boro-boro ibadah haji jeung umroh sakalian kanu hajat wae kan baju teh weuteuh tapi geus dipake kanu hajat poe kamari di tetangga tak jadi mung gitu tak padahal mah eueuh nu merhatikeun meureun. Tos teras sunat ngaleueut cai jam-jam sawaregna bahkan leuwih ti wareg geus pak meureun nya geus teurap terus we di ditu mah gratis ieu nya. Sunat eta teh ngan ari geus kira-kira arek utah mah eureunan nya eta mah geus leuwih ti wareg pisan. Ta ieu mah kasunatanana tos we sawaregna bari ngaleueutna madep ka Ka'bah. Lamun urang di posisi belah kidul teh mana kulon kidul itu berarti nya. Lamun posisi urang belah kidul berarti yang hareupna ka kaler, posisi belah kaler ka kidul, posisi belah wetan ka kulon, posisi belah kulon ka wetan. Nu penting urang yang hareup ka Ka'bah bari sing lempeng dikira-kira nya. Sabada kitu tuluy menta ka pangeran naon anu disejakeun, tuluy ngadua ka Allah naon pamaksadan urang. Biasana doa nu sok diangge ringkes tapi nyakup kasadayana doa nyata Allahumma qdi hajati. Allahumma ya Allah ikdi muga nyumponan Gusti hajati kana sakabeh pangabutuh abdi. Tah jadi ku doa eta mah kabeh kabawa Allahumma qdi hajati. Kan lamun disebutan mah ya Allah yang mobil, ya Allah yang motor, ya Allah yang tanah, ya Allah yang kebun kapal, ya Allah yang sawah, kan panjangnya. Ayeuna pendek Allahumma qdi hajati, ya Allah mugi Gusti nyumponan kana sadaya pangabutuh abdi. Naon we ari pangabutuh mah nya. Titik tah eta nu pendek doana nya. 5 menit deui. Saur kamari terakhir teh aya nu disebatkeun tawaf wada. Ari tawaf wada teh ceuk urang mah tawaf perpisahan, tawaf rek ninggalkeun Ka'bah, tawaf rek ninggalkeun kota Mekah. Ieu tawaf wada teh saur Imam Asy-Syarqawi, urang mah teu apal Imam Asy-Syarqawi teh nu mana nya. Ulama ahli fikih nyarioskeun bahwa tawaf wada teh min wajibatil haji, termasuk kana wajib haji. Berarti lamun jalma ibadah haji kari-kari pas rek ninggalkeun Ka'bah, ninggalkeun Mekah teu ngalaksanakeun tawaf wada,
maka aya kewajiban mayar denda. Mabniun ala annahu minal manasiki, sabab eta teh termasuk runtuyan tina ibadah haji, sanajan hukumna henteu naon, teu lebet kana rukun tapi masukna wajib haji. Kan dina ibadah haji mah aya rukun haji, aya wajib haji, aya sunat haji. Rukun haji lamun teu mah teu dipigawe ibadah haji na teu sah. Wajib haji lamun teu dipigawe ibadah hajina tetep sah ngan aya kewajiban mayar denda atawa dam. Sunat haji eta mah rek dipigawe teu dipigawe ibadah haji tetep sah jeung teu mayar dam ngan pedah lebar pasunatan eta bentena nya. Wal mu'tamadu annahu laisa minha bal yajibu ala man arada firaqa makkata sawaun kana hajjan au mu'tamiron au ghairuhuma. Ngan saur kaul anu muktamad, ari muktamad teh anu sok dipake tetegenan, anu jadi pegangan ya muktamad teh, bahwa tawaf wada teh laisa minha, ari laisa minha teh sanes termasuk wajib haji, berarti masing teu migawe tawaf wada oge ibadah hajina sah bari teu aya kewajiban mayar denda. Naon atuh tawaf wada teh? Bal yajibu alaman aroda firaqa makkata, balik tak tawaf wada teh aya hukum wajib pikeun jalma anu ngamaksud rek ninggalkeun Mekah, rek ibadah haji, ibadah umroh atawa lianti haji jeung umroh. Ceuk tadi teh rek dagang ka Mekah, rek bisnis ka Mekah, pas kaluar ti Mekah teh aya kewajiban migawe tawaf wada. Hadza in aroda firaqoha, tawaf wada teh dipigawena nalika urang rek ninggalkeun kota Mekah. Lima kanin ala masapatil qasri sawaun qasada al iqamata fihi amla. Fa in aroda firaqoha lima kanin duna dzalik nadhara in qasada al iqamata fihi lazimahu tawaful wada'i wa illa ka'an kharaja lil umrati fala intaha. Ieu tawaf wada teh katangtuanana pikeun jalma anu rek ninggalkeun kota Mekah aya saukuran sakosoreun salat. Anggap we 86 kilometer, urang rek kaluar ti Mekah 86 kilometer, eta aya kewajiban tawaf wada. Arek langsung cicing di ditu nama atawa henteu. Ngan lamun kurang ti 86 meter, gambaran arek indit ke belah luar ka pasar ti jero Mekah teh, eta mah teu kudu tawaf wada. Ngan lamun indit kaluar tapi rek langsung cicing da imahna di dinya, eta mah aya kewajiban tawaf wada. Titik. Salajengna wayah rumu soidul haramaini, haram deui nyaeta moroboboroan keur ihram, keur ibadah haji, ibadah umroh ulah sok mudag-mudag sasatoan anu mana soidul haramaini, sasatoan nu aya di tanah haram Mekah jeung tanah haram Madinah, aya batesna nya duka kumaha ayeuna mah mun baheula mah make naon aya spanduk bahasa Arab jeung bahasa Inggris, tanah haram Mekah batasna tanah haram Madinah, tah sajeroeun eta teu kenging diboro. Kumaha mun di luareunana? Mangga-mangga wae nya da urang na ge ari geus di luar tanah haram mah berarti geus lain keur umroh nya, keur lain keur ibadah haji, ari aya di luar mah tah teu kenging nya. Sasatoan rek naon wae satona teu kenging diboro.
nya maksud diboro teh sato anu imkan atawa biasa sok diboro. Ari reungit mah datara diboro nya dicabok kumaha henteu eta mah nya nu diboro teh sapertikeun naon pertikeun japati anu jelas sok katingali mah nya ayeuna mah bangsa hayam anu biasa mah nu aya jelas dinya katingali mah naon japati bangsa manuk-manuk sok alus ning mun diboro teh gleber bareng alentrep deui teu kenging nya nuju ibadah mah ayat ta'aruduhu walau biwad iyadin sanajan kuneungeun neuneun leungeun bisiroin sabab meuli wa ariyatin jeung nginjem wa wadiatin jeung katitipan wa ijarotin jeung sabab nyewa teh kenging di kieu-kieu ge nya wa kadza dilalatun alaihi walau li halalin teh kenging intina mah wa nabatihi ma sajaba boborowan teh teu kenging nyabutan jujukutan anu jadi di tanah haram Mekah sareng tanah haram Madinah. Keur di Indonesia na resep bebersih ieu mah berarti aduh ningali juku teh hayang wae nyabut teh kenging haram eta teh nya. Keun aya ieu petugasna nya teh kenging sagala dicabut. Untung urang matara bebersih di Indonesia na pas kaditu teh mung nyabut berarti aya oge hikmahna nu ngedul nya moal coba cabut sembarangan di dituna antep we barala ge ala muhrimin kajalma anu ihram bil haji au bil umrati rek ibadah haji atawa ibadah umroh ihram nama wa halalin jeung kajalma anu henteu ihram wal waji jeung di jurang Thaif wa huwa wadin bi Thaif ari Thaif teh kabelah mana atunya teh kabayang nya aya hiji ngaran di Thaif jurang teh lain jurang jiga di urang aya jurang mah naon jangkungnya jurang teh maksudna mah aya dataran tinggi aya dataran rendah mun di dieu mah jiga kubang tah kitu kahandapnya teh kenging eta ge di dinya ge teh kenging dicabutan jeung deui piraku arulin ka dinya teu piraku da jalan-jalan ayeuna mah aya wisata menuju Thaif nya bandinganana kal haromaeni teu beda we sapertikeun tanah haram dua maksudna mah tanah haram Mekah jeung tanah haram Madinah. Dalilna teh dawuhan Kangjeng Nabi inna Ibrahim harrama Makkah wa inni haramtul Madinata ma baina la bataiha la yuqta'u sajaruha. Dalil nama hadis Kangjeng Nabi baheula nuju nyarioskeun Kangjeng Nabi Ibrahim. Titik. Wa tazidu makatu alal madinati wal wajji biwujubil fidyati, ditambahan ku Mekah, ditambahan ku Madinah, ditambahan ku jurang Thaif lamun teu mah ngalanggar biwujubil fidyati kalawan wajib mayar fidyah anu parantos ditangtoskeun. Jika nama aya pengawasnya mantak kapangih cubat cabut oge ngan dina henteu oge resikona urang doraka. Tapi da aya wae eta teh nya anu coba cabut kitu teh. Dunahuma li annahuma laisa mahal laini linusuki fa in atlafa soidan dominahu lamun teh mah ngudag-ngudag boboroan nepi ka beunang tuluy dipencit tuluy dipasak lamun teh mah resep boboroan eueuh nempo ieu tah maka katempuhan ku hargana dominahu katempuhan wajib digantian. Fafin nu amati badanatun lamun maehan hiji manuk wae nya nu amah teh manuk naon atuh suari teh manuk naon mun di urang ya
aya manusuari teh di urang ta eta teh badana tuan gantina teh kudu ku onta atawa ku naon wa fil baqaril wasi jeung dina maehan sapi anu liar wahimarihi himar anu liar baqaratun ari sapi gantina teh intina mah ulah naon we ulah sagala diudag komo lamun nepi ka dipaehan kurang mah teu kabayangnya ngudag-ngudag sapi ngudag-ngudag munding nepi kakeun dipencit kan pirakunya piraku tapi da aya wae pangna di dieu dijelaskeun oge zaman baheula mah meureun nya gantina teh naon lamun ngudag sapi atawa munding atawa himar teh teu hafal urang mah nya himar teh kuda ngan rada leutik rada pendek Pegasus nu aya jangan tapi aya dina film eta mah gantina teh hiji sapi wapil Ghazali lamun teh mah nu dipaehanana teh uncal ari Ghazali teh aya nu ngahartian uncal aya nu ngahartian nu sukuna sagede patlot teh naon mencek atawa kijang wahia unsal mu'zi gantina teh embe awewena tamalah hasanatun anu umur sataun tos lah ieu mah nyebutan naon nyebutan denda intina keur urang mah usahakeun ulah sok sagala diudag ulah sok sagala dicabut ulah sok sagala dibawa alus ieu batu barokah di imah ulah eta teh wajib dipulangkeunana nya salagi batu aya di imah urang salagi eta terus we doraka teh kenging nya sanajan batuna alus komo ari batu butut mah nya kadoraka saur ti payun wajib diuwihkeunana beres di dieu mah dina nyarioskeun pasal ibadah haji sareng umroh kantun dina nazomna dina nazom teh neme halaman 14 nazomna teh dugi ka halaman 30 langkung panjang keneh di dinya nya tadi dia nama atos beres kantun paslun fi wujubi muraatil halali wal haromi pasal nyarioskeun kawajiban ngaraksa barang anu halal tina barang anu haram pil muamalati dina pagawean sapopoe wal ankihati sareng pirang-pirang pernikahan cekap wallahu a'lam bishawab Rabbin fa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limi anta ruzuqanal wasi'a wa anta ruzuqanal amana abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pamurukan abdi rizkian ku kajembaran abdi rizkian ku kaburi